Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wilujeng siang barudak sadayana kumaha damang anjeun barudak. Mugi-mugi sareng dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dinten ayeuna urang bakal belajar ngucapkeun kosakata nu aya dalam buku Bahasa Sunda halaman 70. Pengajaran 6 Bahasa Sunda urang miara lingkungan. Arti kosakata yang ada di halaman 70. Nadongdon artinya datang, nu sikluk-sikluk artinya tempat yang jauh, ka artinya ke, leuweung artinya hutan, lengkop poek artinya tempat di bawah gunung yang gelap, lembur sorangan artinya kampung sendiri. Naha artinya mengapa, kakayon artinya pohon kayu, utuh artinya utuh, rendang artinya hewan jumlahnya banyak, diguna sika artinya diganggu, lengan jail artinya tangan usil, sarah artinya sampah yang hanyut di sungai, bogan aya bejana katanya ada kabar. Mun hujan artinya kalau hujan, cai umpalan artinya air banjir, disaba artinya didatangi atau dikunjungi, dayeuh artinya kota, tagiwur artinya gugup, palit sakarep-karep mengalir semaunya, diwalungan artinya di sungai, saabrulan artinya banyak. Alhamdulillah pengajaran hari ini sudah selesai. Alhamdulillah pengajaran dinten ieu parantos reungse. Ustazah hampunten umpami aya kelepatan dina ngucapkeun kosakata Sunda. Tugas pelajaran dinten ieu nyaeta ngarekam kosakata anu kakoncara ku ustazah. Tugas untuk pengajaran hari ini adalah merekam kosakata yang barusan ustazah sebutkan. Henteu gan ukur 10 kecap kosakata. Anjeun tiasa milih anu mana anu dipikaresep ku manehna ku barudak. Tidak semuanya ya yang direkam hanya 10 kosakata saja. Bisa dipilih yang mana anak-anak suka. Hatur nuhun kana perhatosana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh ya, untuk tugasnya dijapri ya anak-anak soli dan solihah.